Terbuka Sohibah 107 Kaulu Paslun Fil Haidhi Wan Nifasi. Halaman 107 Paslun Fil Haidhi Wan Nifasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ariyata hiji pasal fil haidi tetep ngajelaskeun dina masalah haid wa nifas jeung nifas wal istihadati jeung istihadah. Wa yahruju jeung kaluar min farji minal farji kina farji naun salah satu dimain tilu pirang-pirang getih. Damul haidi tegesna ka hiji getih haid wa nifas jeung kaduana getih nifas wal istihadati jeung katilu getih istihadah. Bal haidu mangka ari getih haid, mangka ari haid huwa eta ari itu haid eta adamu getih al khariju anu kaluar kisinil haidi dina pirang-pirang taunan haid. Wa huwa jeung ari itu sinul haid eta geus usinina salapan pirang-pirang taun fa aksara tuluy leuwih loba. Min farjil mar'ati tina parjina istri ala sabili sihati netepan kana jalan sehat. Aila liin latin tegesna lain karena penyakit balil jabalati balita karena watakna. Cukup, silakan anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin santriyan santriwati rahimakumullah. Dina ieu pasal musonif rek ngajelaskeun tentang hukuman haid nifas jeung istihadah. Bahwa saur musannif aya tilu perkara anu sok biasa kaluar dina palawangan istri, nyaeta nu kahiji haid, nu kaduana nifas, nu katiluna istihadah. Timbul pertanyaan, naon atuh cenah anu dingaranan ku haid? Kumusonik dijawab, pal haidu huwa adamu al-khariju fi sinil haidi min farjil mar'ati ala sabili sihati a'la li'ilatin balil jabalati min goiri sababil wiladati. Bahwa arinu dingaranan ku getih teh nyaeta getih anu kaluar tina parjina istri dina taunanana. Atuh kurang tiasa kamabhum bahwa lamun aya hiji istri kaluar getih lain dina taunanana maka eta tetiasa diponis ku getih haid. Atuh sabaraha cenah taunan haid teh? Wahwa tis'u sinina salapan taun. Paaksaro tuluy leuwih loba, maksad leuwih loba teh tis'u sinin teh salapan taun teh eta batas minimal. Atuh lamun ayeuna aya istri tos kana yuswa kana salapan taun maka di mana-mana kaluar haid maka eta haid tiasa disebat ku getih haid. Tuluy lamun geus 10 taun mah komo lamun ayeuna kaluar getih haidna teh tos yuswa kana 10 taun maka eta teh disebut getih haid. Jadi 8 taun mah batas minimal istri kaluar getih teh tiasa disebut getih haid teh minimal yuswana tos nincak kana 8 taun. Paaksaro tuluy leuwih loba teh atuh komo lamun yuswana geus nincak kana 10 taun maka eta biasa disebut ku getih haid. Cukup, coba anda simpulkan. Jadi kesimpulanana dina ieu pasal musannif rek ngajelaskeun tentang hukuman haid nifas jeung istihadah. Ari nu disebut ku getih haid teh nya eta adamul khariju fi sinil haidi min farjil mar'ati ala sabili sihati ai fi ala sabili sihati ai la lilatin bal lil jabalati min ghairi sababil wiladan. Pertanyaan kedua,
Apa tarkibnya lapat al-wiladah dari qaulu sababil wiladah? Mudupilah. Terima kasih. Atur nuwun pinasadaya perhatosanana apunten pinasadaya kalepatanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.